Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam, sahabat Kang, sahabat AIG dimanapun berada. Yang tentunya sahabat AIG suka nonton terus, mantau terus. Bawa itunya pakai tangan kiri, pakai itunya pakai tangan kiri. Nah gitu. Semoga yang suka nonton videonya AIG sehat selalu, diberikan rezeki yang barokah, panjang umur ya. Buat semuanya, mudah-mudahan. Ini ada siapakah di belakang aku? Jeng jeng, halo. Halo sahabat. Pagi. Pagi. Oke. Menjelang siang. Oke ya, buat semuanya, ini mau main ke rumah Mang Asep. Itu bawa apaan? Gula. Gula ya. Buat ngeracik kopi ya. Tuh. Tetap kunci pantang mana? Ini. Oh. Ini iya. Tuh sahabat, gerenaheun sahabat, kieu tuh. Wah, sahabat, jalannya mudun. Mudun ya. Lah lah lah. Bade anu teu ningalina sahabat. Makana piwarang bentang sahabat ya. Wae. Kemana kerep wae mah hiji. Oke sahabat, Kang IG cicing urang ka Mang Asep bieu teh balik ti sawah. Cenah. Nya balik ti sawah. Ah, suara air sahabat. Suara air yang mengalir, awas bisi ka kanan teuing yang tuh ke dieu. Kanan. Tuh sahabat tah. Henteu jurang pisan mah, cuman lumayan lah. Tapi lumayan lamun digorolong sahabat ya. Ngagulutuk tah ka handap. Ngagulutuk cenah sahabat tuh. Harusnya mah ini teh istri aku di depan ya, aku yang kameranya, tapi mohon maaf ini karena keadaan tunanetra dua-duanya. Jadi nggak kelihatan orangnya teh ya. Jadi kita teh tuntun-tuntunan kayak embe sahabat ya. Bukan kayak karetaan. Karetaan sahabat. Alah lah. Tuh sahabat. Itu tuh yang kalian mah ya. Kita itu dulu ya. Kita ngecrek-ngecrek gula ya. Saya banyak masuk. Tuh, atau jangan segala ditabrak. Assalamualaikum. Mana Mang Asep? Hei, Malah dia di belakang sahabat. Di mana Mang Asep tak? Di luhur kaliwatan ku urang si eta. Halo. Aduh guys. Aduh, kenaon eta? Hah? Bersih-bersih. Tuh, sobat. Mang Asepnya di ditu tuh. Tah, tuh ya. Ini ada tempur. Ngelihat kamera tempur. Tuh. Asik, mantap. Aduh, saya mau ini ya, mau ke air dulu sebentar. Ada orang bang nanti. Biasa anak. Dek, dek, nitip kamera dulu dong. Atuh mah. Kamera kan modal. Ya. Bukan, bukan mau itu, tapi ini ngobrol dulu aja ya. Nah, buat sahabat, ini istri saya ngevlog dulu sebentar. Ini megangnya begini nih ya. Oke. Aku ke air dulu. Ya, sahabat, ada aja ya halangannya nih. Aduh, ampun dah ini mah. Maaf ya sahabat kalau kameranya salah megangnya. Ya, sahabat. Oh, Sunda cenah gitu. Punten ya atuh sahabat ya lah. Da abdi mah teu tiasa gitu tah, can tiasa megang kamera gitu cenah. Ieu cenah hoyong ka jamban lah, ka pancuran. Ka pancuran nu kamari sahabatnya anu abdi nyuci gitu tah. Diantos heula tah kitunya sakedap. Tong hilap ya para sahabat di mana wae ayana, pokona mah tong hilap subscribe na gitu cenah, like sareng komenna gitu tah. Mudah-mudahan we saha nu subscribe gitu tah nya, kasadayana saha wae nu di mana wae nu subscribe, mudah-mudahan dipanjangkeun umurna, dibarokahkeun rezekina gitu tah cenah. Amin cenah tah. Gitu cenah para sahabat. Punten sahabatnya, ye kamerana mana gitu tah. Tuh sahabat mau tongkat. Gitu cenah sahabat, pokoknya lah. Keur main ke rumah Mang Asep sahabat tuh. Tempur, saya ingin secolokan can. Oke sahabat dimanapun berada, nyorot kemana saja ini aku disorotin betengnya. Perut petuangan. Nah jadi untuk para sahabat dimanapun berada, ini saya mau udah gidig lagi ya. Itu ya. Nah, sebetulnya mah ini di sini-sini juga nih istri aku Teh Empur. Gedang ku si Rudi rungkad sahabat di ditu tuh. Tapi kalah. Kurang bersihan naon sih, Mang? Beres. Tuh. Hese euy. Tuh, tah. Indah ya. Ini adalah tampian yang kemarin istri saya nyuci nih di sini. Dek di lebat mah cenah. Tuh. Iya susukan kulah jang ieu penenegan cai. Lah. Tuh. Tuh, ya tuh ke situ. Tuh. Bulan. Nah, sahabat, sekarang sudah terkumpul ya orangnya. Naon? Naon euy? Naon? Naon itu? Apa namana teh Mang ieu teh? Ranginang. Ranguning meureun mah ieu mah. Ranginang rangining. Ranguning, rangining. Nah, sahabat. Nih sahabat mau rangining enggak? Nih. Orang ngopi bener Mang Ipan. Ya ya kopi nama. Ya hiji atuh. Enggak mau ah. Mang loba teuing. Hah? Hese. Kita jangke deui ya. Kade deui atuh hajar deui. Di dieu tah. Angin hui. Ini namanya kalau di Cikidang itu namanya rangining sahabat. Bentuknya tadi diliatin tuh kayak begitu. Oh, poho. Nah, ini nih. Tapaknya ge nya hampura. Si eta. Ya, ini panas sih kedeng Ipan. Tuh, Mang Asep duduk di kursi putih. Ya, ya, ya. Itulah yang ninggalin. Untuk para sahabat dimanapun berada, aduh, ini mah anehnya. Kamari teh si Arudi teh anu pepaya teh belah ditu lain. Deket kula. Es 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 es. Bade. Eta coba makasih. Sahabat, kelakuan kameramen aing ke kieu. Wah guys, mau balik euy. Terima kasih buat yang sudah nonton ya. Insya Allah nanti kita itu lagi, oke?